suha itu gugupayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng wayah kieu sobat rancage, tepang deui aya nama sareng Pa Bagus, sareng Pa Bahar. Dinten ayeuna arurang Pa Bagus bade ngadugikeun materi perkawis ngajagi kesehatan di sasi Ramadan. Nah, janten Pa Bagus, dina ngajagi kesehatan di salami sasi Ramadan, eta aya tips ti dokter Maki Zamzami, Pa Bagus. Kumaha tipsna, Pa Bahar? Aya 5 tips anu disampaikeun ku dokter Maki Zamzami nu kahiji, Pa Bagus. Tuang mamun anu ngandung gizi saimbang. Oh, kumaha tuang mamun anu gizina saimbang? Nah, Pa Bagus, nu kahiji kedah aya proteinan. Protein. Nah, naon wae proteinna teh kira? Tah, proteinna tiasa tina daging-dagingan, daging hayam, teras endog, Pa Bagus, biasana. Saurna teh kitu. Teras kedah aya karbohidrat, Pa Bagus. Karbohidrat. Eta, karbohidratna tiasa ngangge sangu, Pa Bagus. Aye orang Indonesia mah kan nya ngangge sangu karbohidrat. Tapi kumaha pami teh aya sangu di bumi na? Tah, tiasa digentos ku kentang saurna teh, Pa Bagus. Teras aya lemak, buah-buahan sareng sayuran. Teu hilap engke di akhir kedah 3 sampai 4 gelas cai herang. Saurna teh kitu, Pa Bagus. Eta tips nu pertama. Oh, anu kahiji nya. Muhun, anu kahiji eta. Anu kadua kumaha? Anu kadua, Pa Bagus. Pas buka puasa, teu kenging kaleuleuwihi saurna teh. Sapertos anu diajarkeun ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saurna teh lamun misalkan bade buka cukup gula anu saimbang. 3 korma atau cekap eta. Oh, cekap ku 3 korma ku. Oh, leres eta atau cekap 3 korma kangge buka puasa. Salian ti 2 eta teh kedah aya anu ka 3 ka 4 sareng ka 5. Oh, anu ka 3 na teh arurang teh kedah tetep berolahraga, Pa Bahar. Olahraga? Muhun. Dina sasi Ramadan oge urang teh kedah berolahraga. Olahraga minimal nah. Olahraga na teh di bumi anu tiasa dilakonan di bumi. Muhun. Nah, pami bingung kitunya. Aduh, naon olahraga di bumi? Biasa ningal di YouTube aya senam anu mung 5 menit senam teh aya nu 3 menit muhun di bumi nyalira ningal YouTube gitu. Terus, terus. Nah, kunaon cik kedah olahraga Pa Bahar? Oh, kangge detoksifikasi. Terus. Saurna teh. Bahasa ilmiah nama detoksifikasi. Naon Pa Bahar detoksifikasi? Detoksifikasi teh kangge ngaluarkeun racun dina awak arurang. Terus, janten. Salianti 2 tadinya sahur kedah nu gizina saimbang teras buka puasa tekenging kaleuleuwihi terus nah supados lancar detoksifikasina kedah dilakonan oge olahraga teras nah, salianti eta aya nu kaopat ye supados langkung sae naon eta Pa Bagus istirahat kedah cekap Pa Bahar mohon nah jadi arurang teh kedah kulem minimal 7 dugi ka 8 jam. Berarti saatos tarawehnya, Pa Bagus? Saya nama saatos taraweh. Tekenging saatos sholat subuh. Kunaon eta, Pa Bagus? Tak, iya. Aya pakaitna sarang poin anu kalima. Naon eta, Pa Bagus? Anu kalima teh ngaronjatkeun iman, Pa Bahar. Leres. Nah, janten saya nama saatos sholat subuh teh arurang kedah ngaronjatkeun iman. Carana, gampil, Pa Bahar, carana. Kumaha eta, Pa Bagus? Biasa dilakonan tiap dinten, ya, mah. Pirangkeun ya? Kumaha Pa Bagus? Ngawas Al-Qur'an. Ngawas Al-Qur'an. Teras. Ngalaksanakeun ieu sunah-sunah ibadah sunah. Oh, ibadah sunah. Biasa qobliya subuh, tanapi salat duha. Leres Pa Bagus. Leres damung 2 rakaat. Nuhun, leres biasa. Nah, janten salian ti awak urang. Awak urang anu sae. Fisiknya. Fisik sae kitu. Hate arurang oge sae. Masya Allah. Seimbang. Muhun tah leres seimbang. Janten sasi Ramadan teh tetep seimbang. Ti awak arurang sehat sae. Rohani atau hate urang oge sehat. Leres Pa Bagus. Tah mung sakitu anu tiasa didubikeun ngeunaan 5 tips ngajagi kesehatan di sasi Ramadan. Kitunya Pa Bagus. Muhun leres janten 5 tips eta teh tiasa dilakonan ku sobat rancage di bumina sewang-sewang. Nah, tong hilap, follow Instagram smpas_bdg_official, aya di dieu, sareng IG Pa Bagus naon? Kapur Bagus, sareng IG Pa Bahar? IG Bahar. Nah, tong hilap oge, like, comment, and subscribe YouTube smpas. Hatur nuhun, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Gusti, Nu Maha Asih.
putusnya taubat nasuha itu gugup payan mengket kapengku papagon agar.